sia euy. Ah, Punten ah, bade tumaros ari di dieu tukang bensin di palih mana nya ah? Tukang bensin. Mohon. Tuh, palih ditu lurus terasa itu tuh di luhur aya tukang bensin. Oh, di luhur. Heeh, Cik urang cobiannya. sok. Hatur nuhun nya ah, ieu aduh kosong pisan eung. Oke, Bisi siap. mogok di jalan. Heeh. Perjalanan jauh. Abi teh. Kebenaran di ditu ge dua tak aya. Siap. Hatur nuhun nya ah. Siap. Lebok si goblok ditipu ku aing anjing. Ah. Modar kan? Ah, anjing. Lupa teh ya. Goblok. Kumaha ya? Ari di dinya kumaha hirup teh ah? Nah, aku naon? Anjing jalanna ge buntu. Atuh goblok mikir we ari sia ieu teh di leuweung moal aya atuh pom bensin. Oh, sia atuh, lieur. Ah, jadi mail teh lepatnya ah. Lain lepat goblok salah. Oh, salah. Jadi saha nu salah teh ieu teh? Ya, sia, atawa atuh. Aa? Ini sia atuh nyaho ieu teh leuweung naon pom bensin di leuweung. Anjing. Bagong aya ge. Aya lieuran.